aya jelema embung ka pagi jeung babaturan lantaran boga hutang can dibayar. Kuari mah ngeunah bae sumpat-sumput sakali can bayar di akhirat dianggeuskeun tetep bae dituntut bae. Lompat ka dieu cak malaikat, mau kemana? Enggak ada tempat lari. Lompat ka belah ditu cak malaikat, arep endi sira? Hah? Arep melayu endi? Ora nanggon melayu ning kene mah. Malaikat ta orang Jawa Timur masal ta. Lompat deh ka ditu. Weh, mau kemana? Ya, enggak ada tempat lari di sini mah ya kagak ada. Orang kampung Melayu kan jenuh hukum. Lompat. Capek. Jada benang-benang oge kapan jeung nemboga hutang diaduk. Sidang di dirinya. Saudara hutang, bayar. Eueuh duit pan di akhirat mah mana aya duit. Eueuh duit, eueuh barang geus egel geus eueuh spotek geus eueuh. Geus eueuh bank BRI sagala Citibank geus arareueuh. Nah, lantaran nya nuntut duit wari mah amal bagus sia ka dieu. Amal bagus, tomplakeun kana boga hutang. Ternyata amal bagusannya nama jorep hutang itu kabayar. Teu boga amal bagus, amal goreng anu kahutangan teu beukeun kanyana. Masya Allah. Tinggal nu ieu bae ngeunaheun nu tadina boga hutang. Di hutang duit teh dibayar, ngeunaheun ke di akhirat ngeunaheun. Mana ngeunaheun nama kabagusan si itu dikaurangkeun atawa mun eueuh kabagusanna kagorengannya dikaditukeun. Tah nu mantakeun mun boga hutang ulah ditagih. Geus di akhirat bae, lain lalagaan teh kos kitu. Ya, saing mah geus. Tetep sakali nu aing bae di dunia sia moal mayar, di akhirat geus pokona mah. Ngan ulah nyengkelit hatena. Di akhirat deh. Ulah yang ngomong di akhirat ongkoh, ka tukang teluh ongkoh. Ulah gitu. Ya tenang geus kumaha Allah aing ge di akhirat lah, jangan bakal pararaeh yeuh. Eta sieun jasa ta urang di akhirat. Di saat-saat kerit luar biasa boro-boro jang batur jang urang ge pikumahaeun. Kuari urang teh diudag-udag jelema. Masya Allah. Rugi ka bina-bina dan mantap maning diselesaikan di dunia kene. Boga hutang baheula 100 juta, duh aya aset ngan sakieukeun panggil. Kade aing dinten teh ge boga hutang, kasih 100 juta urut usaha baheula daripada aing di akhirat diudag-udag ku sia. Aing sia ieu terus terang bae deuk ngahampura atau ngabebaskeun atau kudu diganti. Ganti tah aset aing teh sawah eta tah kurang ternyata tah kumaha sakurangna tah sia tah sakurangna tah aing mah geus sakikieun aing mah beak pan geus beak derat aing mah dipencet ge lain keluar duit ngising aing ieu. Geus atuh cara sakurangna mah geus aing dibebaskeun plong hate. Atawa sadar kumaha ge aing mah tetep bae sasesana ja 50 juta keneh aing tetep kudu dibayar bae urang eueuh jang mayarna nyangakeun ka Gusti abdi teh pandeg mayar mun aya mah lantaran eueuh Gusti merena sakieu abdi mah kumaha Gusti bae aman ke di akhirat. Aman urang boga hutang teu boga jang mayar memang bener-bener teu boga Allah nu bakal mayarna. Allah ge nu bakal mayarna geus cak Allah teh emang sia mah bogana sakitu ja aing mah uninga ieu aing mah maha uninga geus salamet sia mah nu penting sia niat deuk mayar tah sakitu bae. Tah eta urang mah kangeunahan teu ditagih-tagih teh kangeunahan jasa lah teu nagih ieu sabodo lah eta panyakit dibawa penyakit sing hade.